Itu habis ya. Atuh matak naon teh kudu kasawarga maniloh kalamun hayang kakayaan mah kalimenta taki maneh ka setan umum we. Umat ka kitu. Heueuh hayang pinah ka setan umum we. Betul tahu sekabirus mah. Tapi aing teh batan sekabirus teh naon cing? Pemudana euy. Balageun. Malah pemuda teh makin cinta karena budaya Sunda khususnya wayang golek. Berarti jadi pemuda di dia mah eueuh kabajakeun naon gitu. Tara kena narkoba aing fungsinya. Orang kabirus kadang katewak mah. Oh ya, polisi. Anu pambageurna sacing pemuda Sukabirus. Asli malik. Anu boga orang. Ka aing deuk mere deui tas jeung dompet. Ngancan sok. Balager pisan. Komo bahwawan oke calon lurah teu bager pisan euy. Bapak Acas. Eta teh ATM hidup uing teh. Pak Oom desa Citereup balager bager. Pak Ujang Polsek. Heula atuh jantung kene matan. Siapa kena komersi bagian aing dulu siapa kau haji dari gaul lamun hayang kekayaan teu kudu irit ka sawarga bisi eta teh bohong cu hayang beunghar mah kaitu irit ka bapangna kasih di Raja Sekarung we Prabu Tina we anu beunharna kacida pisan kekayaanna bisik maneh hayang kawin teh kumaha diayaan dek mawa sabaraha mas kawin sanajan emas 6 kilo ge mah mampu keneh menta kaki maneh ja itu si ulu sarua we jeung ngomporan menerkeun kana pamadeganana salakah di hatean beuki buleut sia dibere omer kitu mah. Ulah kitu jangan hayu urang ini kasukaran we mage tadi satabinanya sugan teh heueuh bapa maneh teh sempengangkeun ngangkeun marani marakadat ka alam nyamarkeun kaayaan alam geuning buktina mah kapentahan sakitu ku anak oge minta izin bari ngantukeun bener teh ari teu ke dihalang-halang. Nah, abong kena gehe awakna hideung poe kana pamadegan itu syukuri masalah hidup patut ya natos mah kios abi we disek-sekat mama ulah budak bermain cewek gara-gara api mah sawios da yang api teu naon cu kamana teh nya mata semenang ngabarejakeun tina lahir mah Gusti Muhammad hayang sabaraha kilo emas hayang naon mau dicumpanan laki maneh dia beunghar tanggapkeun ti bapa maneh mah geuning kengke hayang apartemen anu mana hayang apartemen FG di Kabedag bisi hayang digep bae hayu jelema balik ka sekarang aing mun cicing itu mah bisa ka Transmart ngapoe kaborna ngapoe ayo ya inuna hadir nih pipiluan siap ngejauh gitu awe siap itu siap itu bapak si murang mari sama kumaha ya kagokor tok kapal-kapal ternyata kepunak-punak Bapakna
Satalina mata untuk maula sumur ditaatkan menjadi sholat kita. Sebab mata kapitakuna akhlak saliran utabina numara kendakna alam cicing dina simul gunungna karipuhan jurangna kasangsaraan pasirna kemiskinan ridho kalau dari bawah samsara kaulah sanajan sare ingat kasur jarami dahar korek sok kaulah tegaya di sila bengkok sinama tapi ningali kayaan kieu ka anak nepi ka kitu komo kabatur geningan palsu ini tersemar balik ayo pulang ke anak-anak kaulah kesukaan memelang itu carana ayo dibawa anak-anak kabeh itu si kunyuk kalah ngenteni serah keun baing peduli daing menyaah ka anak sanajan anak teret tapi nah sia bapak nu lebih ka kitu kan sia Kain kaki sunahannya cerita anak pira anak yang minta keadilan pika diciduhan lamokot tapi kan ditengelan di tajongan kawas lain ke anak kawas ke anak pika manusia ada kan semangat mikir kan semangat aduh melang aing teh melang bisi katohian aingnya mah lamun kitu mah kadin kana katohian yang tibatan mah ingkar kana tina kasumpah kasatriaan tina sumpah kemanusiaan bari jeung nyokot hakna bari jeung aya dijanjikeun satalina teh nah make jeung nyaritakeun janji-janji aya teu bisa nyumpulna aya teu bisa nyumpulna hancak watuna si goblok naon si DPR Abina teuing aing teu kamu ka pagong ngadadagoan ka lain tunggul aing teu semar si gendut sia tadi aing ngadadagoan dengan kehargaan tapi kieu sarana koci patur mah aing teu kehargaan tuh aing teh teu satuju lamun si Kang Ude sarana kitu reka sawana tapi dipikir deui ku aing teh arah lu teh kewai aing teh aing hayang meuli penumbuh rambut di tengah badan kalau diberet di ucing geus waktuna aing teh maksudna ieu lakon ganti tong lagu gak gareng buga Aisyah naon di lauk kuruk milu mijah geus ya mending kene aing lauk kuruk milu mijah jeung tibatan lauk kuruk milu ka transmat cuma bisa dijual setahun kene aing lauk kuruk milu mijah mar oh bapak kolot mar mari mar apa kayaknya orang di kemari mah berarti loba iya baru zaman berarti kadon kali tah aing caram pelak nasiana tuh kamu itu ya cing bangun ku aing tak ngorlah bapak ieu mah aing mah hayang mentak cerai ka bapak reng kamu leuwih teuing sia main sia pakong sia encat mau hiburan ya kamu cicing mah emak disentak-sentak si dawala di Cibuhan tengolah abdi kasih cek atau di Ponara cek kalian bener si dawala bener rakyat yang butuhin pemimpin bener rakyat yang gitu butuh janji-janji naik nggak pilihan aing colok aing pilih narak-narak balik ke sadari si goblok teh
Tapi sejarah ini maka terjadi bangsa. Kecuali yang dari pemimpin datang ke tempat imam berusukan surah serina, aibis jadi busuk dan busuk. Ayeuna rek nyampaikan aspirasi di halang terus dibenuh kieu. Abong bapak. Cenah ingung tunggu rahayu heueuh. Bapak teh kasurawu heueuh. Tapi bapak kumaha heula? Ai kitu mah anak deuk bener. Ieu teh si dawa teh gede geus dewasa. Ayeuna waktu si dawa deuk bangkit di halang ku sieu. Bebeureutan kerja pinguin teh. Tiki-tiki. Jika Doraemon saya kelakuan teh. Tane habis ya. Ijing. Siapa tuh bisa kasar aing mah bisa bebas aing mah. Sok teh patah aing pada bapak takadaradat. Bapak ada kumaha heula. Nu perlu diajen teh. Pak mak. Uyuhan daekeun mak. Mak ngeunteun atuh lah. Ciara mau salah pikir. Nah deh. Itu juga belentuk terus. Nah, kalau kesenal sapi, kadean ku setung 2 tahun kadean wae. Terus kahujanan teh tidak kitu kan. Berdae kawin ku kieu. Lepar abi mama. Nyah aing teh kasih dawat teh. Kasih kahudah. Melak timu dina hulu. Ngomong kuyana lempam jika soang toh kan kita takutna dalam abi awewe terus kawin bunuh diri pertama bisi kalau saporan kata di karet lah ya bisa yang buka-buka tadi bunak-bunak eueuh aing budal aing atos yang nyaritakeun acan aing dipanggulikeun senang aya senang anu dipanggulikeun sabelah makanya sangsara nyaritakeun we surga nu aing bidadari nu aing cing atuh ya semaratan ya sempamakan memarakan datang toh mau apa itu nipu ke masyarakat bullshit tobat waktu debat dulu senang dengan ayam senang burung aing baheula sarpada dipanggulikeun bapak senang tapi diduruk dahulu kesalahan apa aing mesti aing senang burung aing burung diduruk aku lihat topik mana goreng-goreng ke bapak sini tapi nak umat ya tapi teh lain bapak mana lain si cepot ketika saung ini lagi semar turun ke dunia si cepot ke dia ketika saung senang sama saung ayah saung asli ayah saung ngeuk belakuk begitulah aing mana ada aing salahin aduh itu ya seperti aing we si dawala tina tunggu coba geus ada tina tunggu atuh motor dijieun dina teuing tungtungna jadi nyarawaan gara-gara si Semar hirup aing minta nuntut keadilan si dawala nuntut keadilan kalau disiksa di Ciduhan salah bisi era bisi kenyaman aing keur nyamar naon eta cicing aing izin tina renteng cenah coba geus aing renteng wah tapi itu jelema sarupa jadi wah ini mah susah anjing Antunya anjing setan. Naon? Anjing teh setan najis. Najis lagi najis juga doh.
lamun kereta ku anjing kudu dikumbah ku cai 7 kali cakutaneuh bakal ku najis ayeuna semut sia yang anjing nyebut anjing ke jelema hese ngarah duit sia duit teuing kain mau jelema kain di situ tak budak si anjing baik kira ku budak bukan bayan ini bakalan we bener jadi ngulutan anjing emang gue keren setter gitu loh heeh aya semangat kieu we cuk sia teh mihak ka indung sia heeh enak kieu pilihan rek milu kain rek milu ka indung sia nya aing mah teh milu ka indung sia dibatan ka sia ganti laporan di gareng uga lah kejadian di maktab ya aku sisi lu geli deh di maktab buka sia teh mangelakeun ka anak milih anak samperan tibatan kali geus lain diturkeun semangat geus teh sudi deui tadi namilu lamun bener anjeun sabar bari taroka tapi gini anak kakak disita di tiruan bari minta keadilan dengekeun si lawala teh rahayat suara rahayat teh sorat Gusti Nu Maha Suci maksudna mah suara Tuhan suara rakyat adalah suara Tuhan Pak abi rakyat si lawala rakyat si gareng rakyat aing anjing eno butak rakyat si gareng si penting ayeuna abdi jeung si lawala geus hiji geus manunggal ari bapak ayeuna teu kumaha ih aing teu beunang dicarek mangan aing naon ka si lawala nya aing teu boga naon sia teh da kudu aya kekuatan sia sarua jeung korek api nih harapan kereta api sia dewa teh moal cicingeun sia diduga ku sia teh bakal nyempinakan baik sia disiksa kepada rata nah maka yang disiksa abi mah wani berani karena benar nuntut hak bari jeung aya hakna abi teh kulawarga sawarga bari jeung nuntut hak rakyat supaya minta keadilan nah abdi teh halang-halang ku bapak naon bapak teh melang naon ka abi Pak sia geus boga naon oh kalau bukti wae bapak mah oke siap mungkar mah sok bukti itu jadi sogan nama mana mak percaya nah keluarga aing tadi mantunya jika yang tadi aing mah kayaknya bener nah di baheula yang cara di Semar teh dan nuntut kata gua bini bapak teh naon ngangkat heueuh nyaah sareng heueuh ngan aing teh hayang bukti sia teh geus boga naon dan nuntut ka dewa teh punten bisi bapak tukar santen abi gaduh kekuatan abi gaduh ieu sanes sombong dabongan bapak nangakeun sanes abi sempelah punten bapak ayeuna leuleus Pak Premi mah ingat oh aing ulang tahun mah itu kan udah masuk deh Pak di kumaha dawa non happy sebut lulus Pak lulus tuh asli deh padul lah ih bisa lu tekin curug-curug drama yo Pak drama geus aya skenario itu sandiwara cenah sekongkol lulus asli sia aing teh rasa kakang semata kitu dengan ayam kolot nu doraka di anak oge ulah sombong pedah kolot bisa doraka anak bisa doraka kolot geuning aya waktu kolot doraka di anak maka dia mah kolot doraka di anak teu ngicieun budak nu teu tanggung jawab
kita kalau orang hati anak marana tak iya kieu juga kakang Semar teh tidak hati sidawala anak boga kahayang bari jeung ngajalur dina hukum tapi beuti cidu hari siksa kakieu akibatna ulah dicageurkeun deui dawala Mari geuleuh ke bapak ya. Pak asli teh. Gabongan di pentak atuh buktinya. Ah, dipercayanya. Kayak kok ya. Orang kalau jalan kayak teh. Titingan mudah Kalau asli mau keluar juga lupa ya. Lu itu lupa kok. Ah, dipercaya kayaknya ini. Perlu bukti deh. Oh, lah yang lain. Maka dia kayak gitu silahkan. Atau kita tersadis itu juga apa-apa ya. Ah, mau lulus. Nah, keras. Nah, keras. Kira kiai. Keras kanaon-naonan. Terus, yurik. Itu. Ini belum lagi power deh. Udah, kita harus ingat kasih Pina. Pina mah, Pina Garut. Terviral itu, Pina Hoe sama hitungnya. Beras doang. Beras, cagur. Cagur itu yang orang, cagur ah. Percaya ini. Papa beras bener. Kami nyaman bismillah Bapak kira. Ngapain main-mainin hal? Aing ulang tahun. Aing lahir ke 17 Agustus sarua disebut RI. Nah, ngapainnya? Ada ini datang dulu gerak masalah. Asli sakar itu percayaan. Kadang huras juga tidur itu. Sok aing jadi beunghar itu sok. Mun teh ari itu baheula. Ngan bisa eta 2, 3 bisa. Naon? Ararakeul we. Cager, saya percatus. Cing aing bulu teh yang jelas teh. Ituan bae. Nah bisa dari dina tina per mana tetap bae. Jangan cager gitu. Mantap di sini. Dulu kayak kas gitu. Nuhun. Nah, pulang apa? Misalnya ya Elan bahaya. Aduh, alhamdulillah deh. 100.000 ti Elan. Ikan biru hiji, nu baleureum we 2, nganggureunna sepak 5.000-an. Ti Elan. Aya Elan geus nikah gitu. Pas nikah, istrina ge kudunya we. Nuhun Elan. Kerja ke dalam main ngawennya, berarti resepun ke dalam. Nuhun, itu ikhlas di doa. Dicing apa lah, kalau terus. Kan gue pahajar ini. Jangan lah karunya, kita kalian pokoknya dulu. Betul. Kita kumah dan beras. Dicing jantung apa belaknya. Apa mata ke ilpil ke pokoknya. Ya mau ilpil mak euy. Si diragen milenial teh ieu. Sabab mata lagi batu. Laman, Pak. Heuh. Nuhun
Berjaya nyawa itu percatan bapak kami abdi teh sanes ngomongkeun wawasan batongan bapak piwarana mungtoskeun abdi teh bisi mun si dawala teh boga naon boga anu naon teh eta nu nemen sakitu-kitu mah tius biasana heuraskeun biasa ngaleuskeun sian biasa alakeun cuk pek bae ini dewek midinan nah make jalan birokrasi itu bener datangan heula ti mimiti RT RW lurah camat meh dituna bupati juragan agungan minta izin silain dek mancak kasawana meh dituna deui karaja urang Prabu Yudhistira sabab urang teh kudu DP anak asor ulur kedah katingali punuk datang kedah katingali arang pakai budaya urang adat ketimuran pakai etika wawartos heula ka pimpinan wawartos heula ka tunungan ka pemerintahan mangga iraha waktu nu rahayu manusia utama cu ini teh ayeuna we Pak nah kita bade ngabantu saksi we hiji kanggo kieu batur ka kumaha abi mantap aing mah kesudi ini tak kitu aing mah meuli dieu pasti kang epot epot milu ka sawarga ieu dah aing hengih sawarga teh kerjana euy para dewa teh macam teu widadari